Assalamualaikum pemirsa. Aduh. Langit Cianjur aya di lapang SSG pemirsa. Kopian pemirsa. Terpercaya ta lapangna ge ta. Oh, wareg ngeulikeun. Dari Sabang sampai Merauke lapangna ge. Bos urang aku film bos. Hah? Tetos lah miceran kopi teh. Oh iya. Namina teh Neneng pemirsa, aya IG-na. Neneng at non teh. Oh. Bella Cantika at Swan cenah. Lain ya pemirsa. Oh, mari kan. Ayo Kang Jong. Kang Jong namang? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pik namang? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Di warung Ponang Bang Jagona. Kiran kan dia jadi Bang Paudna. Tuh ngalikeun lapak nama warek tuh. Musuhna sarang ieu di PW. Kang Kan Wahyu. Teh sabaraheun teh? 15 naon? 15.000. 15.000 teh sareng nomor telepon apa henteu? Penten teh nya? Ya. Penten teh. Ih jadi teh. Nuhun teh. Teteh ni geulis ieu astagfirullahaladzim. Ya teh karena beurang nya kasinaran apa kumaha teh? Kasinaran nya mun wengi mah komo. Warek, Pak. Warek alhamdulillah. Tos karosa nyari awak, Can? Can nyari awak. Kumaha? Oh, meni poek kok. Cilang ngalikan. Mantap. Kesare di marang penting kok. Tuh ngalikan, sawarek rek darah rata ngalikan. Tuh, bapak kan ya.